hihihi wilujeng petepang deui sareng ngucepot sareng si tolong nya nu sharing motivasi weh ya mah nya estuning jalmi jelema usik malik nah jelema nyata estuning aya nu musik malikeunana nyata pangeran urang nu murbeng alam nyaeta Allah Subhanahu wa ta'ala. Pangeran anu ngagaduhan bumi langit sawarga katut panggeusina. Tah dina mangsana kitu jelema lieur jiga wayang usik malik ku dalang wayangna manusia dalang anu maha kawasa. Jadi hirupna manusia teh lieur dalam dunia teh kumalanang teh lieur bentang baranang nu moal lila. Hirupna manusia teh ngalalana kubreg ke alam dunia sarangan dengan diatik diri ku kolot teh pikeun diri jelema nu bener. Paituna mah da manehna keneh nu bakal nangtukeun hade kalayan gorengna. Manehna keneh nu bakal nyaho kumaha jati dirina. Sebab lamun nyaah kana diri kudu apal dasar agama. Lamun geus dasar agama bakal nyaho ka Gustina. Lamun geus nyaho ka Gustina bakal ngarasa bodoh dirina. Bodoh di dieu lain teu bisa maca, bodoh di dieu lain teu bisa nulis, tapi bodoh eueuh nu diaku-akuan. Lieur bentang baranang nu bakal ilang balik anu bogana. Kitu. Tah atuh ayeuna wabah jeung musibah teh Covid-19 teh geuning lain di jauh-jauhna keneh urang teh. Eta teh geuningan ti urang-urangna keneh nu kudu hirup bersih, nu kudu hirup sehat. Tuang teh ulah satuang-tuangna lamun daging daging kumaha heula. Ulah sacabak-cabakna lamun urang can bersih. Padahal geman urang mah ku abdas wae ge geus cukup kitu. Ku abdas wae ge geus cukup. Tah kitu penginten dina sore ayeuna datang kolom tonton jeung sanes bade ngajarkeun jeung atuning klik